wa ma'anil basmalati sareng ari makna lalapad bismillah eta majmu'atun dikumpulkeun ieu ma'anil basmalah dorope oleh dikumpulkeun pibaiha dina ba'na ieu lapad bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana sareng kabuktosan saha ba'dul ulama'i sapalihna ulama sifatna al ulama'i as-solihina anu soleh ieu eta asoba geus keunahu ka ieu ulama naon marodun gering sakit syadidun anu banget ajaja anu ngapeskeun ieu marod al atibba ka pirang-pirang dokter. Jadi suatu hari sebagian ulama pernah sakit, pernah terkena gering, sakit sangat parah sehingga ulama pun tak sanggup mengobatinya, sehingga ulama pun nyerah. Patafakkaro maka bertafakur di ulama dorope oleh bertafakur bi ba'dil ahyani dina sapalihna pirang-pirang mangsa. Tafakur tilkal ibarata kana itu ibarat apa maksudnya? Ibarat bismillahirrahmanirrahim. Fawadoba mangka ngalanggengkeun ieu ulama oleh ngalanggengkeun alal basmalati kana maca bismillah min gairi adadin bari henteu bilangan mahsurin anu diringkes dalam kurung tidak terhitung. Pasyafa maka nyageurkeun hu ka ieu ba'dul ulama saha Allah taala Gusti Allah taala oleh nyageurkeun bi barakatiha ku sabab barokahna bismillah. Jadi ini istimewa lapad bismillah. Suatu hari ulama sakit parah dibawa ke dokter pun tidak sanggup dokter saking parahna ieu penyakit, saking parahna ieu gering di ba'dul ulama teh. Dina hiji waktu ulama itu berpikir, teringat dia karena bismillah, sehingga setelah menafakuran bismillah akhirnya ieu ulama ba'dul ulama ngalanggengkeun kana maca bismillah. Terus dibaca basda bismillah, bahkan maca bismillah min gairi adadin mahsurin, bilangannya tidak bisa diringkes. Jadi maca bismillah didawamkeun, dilanggengkeun terus-terusan tanpa bisa dihitung ku manehna. Teu kahitung eta jumlahna bismillah nu didawamkeun ku ba'dul ulama. Maka dengan berkah fasyafahullahu ta'ala bi barakatiha, maka Allah nyageurkeun ka eta ba'dul bi barakatiha ku sabab barokahna ini ieu bismillah. Maka walaupun dokter tidak sanggup mengobatinya, tetapi Allah kullu da'in dawa'un, hanya Allah yang bisa menyembuhkan. Maka cukup dengan baca bismillah ba'dul ulama akhirnya disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hukiya sareng dihikayatkeun naon annam ro'atan sanyana awewe hiji awewe eta kana kabuktosan laha eta tetep pikeun ieu awewe saha zaujun salaki sifatna zaujun munafiqun anu munafik
ya zauj. Jadi dari satu hikayat ada satu wanita awewe ngebogaan caroge salaki gitu munafik salaki nah ieu wakanat sareng kabuktosan ieu imro'ah eta takulu ngucap ieu imro'ah oleh ngucap ala kulli syai'in kana saban-saban perkara min qaulin tina ucapan au fi'lin atau tina pagawean ngucap bismillahi kana lapan bismillahirrahmanirrahim. Nah, seorang istri ini, seorang wanita ini setiap perbuatan, perilaku, ucapan dan perkataannya selalu disertai dengan bacaan bismillah. Jadi tak pernah ketinggalan baca bismillah. Tina hiji waktu pakola maka ngucap saha zaujuha salakina ieu imro'ah. Suatu saat suami yang munafik itu boga rencana. Kumaha cek eta salaki? La'af alanna ma ukhjiluha. Laaf alanna yakin migawe nyaan kuring mak kana perkara ukhjilu anu ngisinkeun kuring ngerakeun kuring hak ka ieu imro'ah bihi ku ieu mah. Jadi punya rencana seorang suami untuk membuat malu sang istri. Sehingga ada istrina solehah tapi salakina munafik. Salakina munafik mempunyai rencana yang buruk ndek ngisinkeun ka pamajikanna kumaha we carana KDRT meureun dia mah tapi make perasaan. Nah, suatu ketika fadafa'a maka masrahkeun ilaiha ieu si salaki teh zauj ilaiha ka ieu imro'ah surrotan kana dompet. Kita ituin dompet aja ya. Nyo aya isiannya nama kajen. Jadi suatu ketika seorang salaki nu munafik teh punya siasat tersendiri. Suatu ketika manehna mikeun dompet nyo isiannya eta mah aya meureun ya piraku. Waqala sareng ngucap ieu zauj kasih pamajikan anu solehah. Ihfadi kudu ngaraksa anjeun awewe pamajikan hak kana ieu surah dompet. Punten cenah neng ieu dompet pang cekelkeun nu akang sing hadenya kudu diraksa dijaga. Akhirnya kumaha seorang wanita yang soleha fawa doat semangkaneun dan ieu imro'ah kana ieu surah dorop leuleun di mahallin dina hiji tempat. Wa ghattat sareng ngunci rapat-rapat ieu imro'ah kana ieu surah. Jadi lantaran amanah dari suamina ngaranna ge awewe soleha ketika diberi dompet tidak dijaga diraksa bener-bener begitu dicokot dompet ditenden di tempat rapih dikunci cepret dibungkus segala wah rapih pokoknya mah supaya kajaga sabab eta amanah ti salaki. Namun ngaranna ge manusia ieu awewe dina hiji waktu deui pagofala mangka narima poho lengah hak ka ieu si imro'ah teh pamajikan. Jadi lengah ieu pamajikan hak kana ieu surah. Jadi poho lah ngaranna ge manusia suatu saat poho lengah manehna. Ketika lengah kitu seorang pamajikan istri sumput-susumputan ieu seorang suami wa akhadha sareng nyokot ieu suami asurrata kana dompet teh. Waroma sarang malangkeun ieu salaki zauj hak kana ieu surah dompet dorope oleh malangkeun pibirin dina sumur jero sumur dorope malangkeun ka jero sumur teh fi darihi di jero imahna ieu si zauj salaki teh. Jadi rencana burukna eta suami ketika lengah ieu seorang istri dipaling ku manehna eta dompet anu ku manehna dipasrahkeun ka pamajikan supaya tidak dijaga jeung diraksa tapi ternyata ketika seorang istri lengah ku manehna dicokot dipaling dibalangkeun kana sumur kunaon tujuanna supaya engke pamajikan izin lantaran teu bisa ngajaga amanah seorang suami. Tapi memang tujuannya seperti itu supaya pamajikanna jadi masalah. Tapi memang rencana seperti itu, tapi buktinya wallahu a'lam. Nah, bagaimana selanjutnya nanti kita
Nah kemudian summa tolaba tuluy menta ieu suami zaujah ka ieu si zaujah pamajikan min hatina ieu surah secara pura-pura geus dipicen kitu dompetna dipaling dipicen ku salakina ka jero sumur nu aya di imahna pura-pura menta ka pamajikanna. Jadi ieu si hate salaki dina hatena ya sia kaisinan pokona ieu pamajikan aing ku aing dek dipentak deh ieu dompetna mana dompetna padahal mah ku aing geus dipicen ka jero sumur. Nah ini rencana burukna. Maka singkat cerita ketika ayeuna suamina minta ka pamajikan pajaat mangka datang ieu imro'ah oleh datang pamajikan ila mahalliha kana tempatna ieu surah wa qalat sareng ngucap ieu imro'ah bismillahirrahmanirrahim kana lapad bismillahirrahmanirrahim. Nah setelah itu setelah dipentak ku salaki nah mana cenah neng dompet akang baka dieu. Nah dengan tidak pikir lagi ya seorang istri anu solehah datang ke tempat dompet anu ditenden ku manehna jarapih ieu dikunci segala macem jero pikir awewe eta mantep entah aya pikiran naon yang penting dompet di dinya berapih. Begitu manehna datang ke tempat eta sebelum ayeuna nyokot kana eta dompet dina hiji tempat anu ku manehna ditenden manehna maca bismillah bismillahirrahmanirrahim manehna maca kitu heula padahal eta dompet nu di jero geus dipaling ku salakina geus dipicieun ka jero sumur. Tapi lantaran ieu seorang istri anu soleha ketika hendak nyokotna maca bismillah maka dengan cepat Allah bertindak. Pak Amaro maka marintah sah Allah Gusti Allah Ta'ala Jibril ka malaikat Jibril alaihi salam ayyun zila kana yen turun ieu malaikat Jibril sarian halna gancang cepet wa yu'ida sareng ngabalikeun ieu malaikat Jibril as-surrata kana dompet oleh ngabalikeun ila makaniha kana tempatna ieu dompet. Ketika ayeuna seorang istri nyokot maca bismillah ku barokahna bismillah pada hari tak keneh Allah ngutus ke malaikat Jibril supaya malaikat Jibril turun nyokot dompet nu di sumur dibalangkeun ku salakina titah dibalikeun deui kana tempat anu mana ieu tempat pernah ditendenkeun dompet ku si pamajikan. Pawa doat mangka nenden ieu mar'ah pamajikan yadaha kana leungeunna ieu mar'ah maksudna mah nyokot ngulurkeun leungeun nyokot kana tempat didinya dompet litakhuda karena rek nyokot ieu si mar'ah kana ieu surah. Begitu dicokot dikunci na dibuka dicokot begitu dicokot pawajadat maka manggihan ieu imro'ah kana ieu surah kama sapertikeun perkara wadoat anu nenden ieu mar'ah. Maka ketika seorang istri mengambil dompet tersebut tidak ada hal yang aneh dan tidak ada hal yang berbeda pokoknya mah kitu ketika nendenna dompet didinya maka dicokot lagi didinya keneh aya. Lalu bagaimana seorang suami? Maka seorang suami dia merasa malu bukan istri merasa malu diri manehna. Ini kejadian barokah bismillah jadi tidak ada yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kalawan barokahna bismillah Allah ngabalikeun kana eta dompet anu memang diamanahkeun ku salakina. Padahal tujuan burukna seorang salaki ka pamajikan ieu adalah untuk memalukan seorang istri, tapi Allah berkata lain. Fa'akhadatha maka nyandak ieu si pamajikan hak kana ieu suruh wa nawalat sareng masrahkeun ieu mar'ah kana ieu suruh ila zaujiha kana ka salaki na ieu mar'ah. Fata'ajjaba maka narima kaget ieu salaki min zalika tina itu mazkur hal yang terjadi goya ta'ajjubi kalawan antek-antekna kakagetan aneh merasa bingung wataba jeung tobat ieu salaki ilallahi ta'ala min oleh tobat ilallahi ta'ala ka Gusti Allah ta'ala oleh tobat min nifaqihi tina munafiqna ieu salaki. Akhirna Allah berkata lain tidinya lah menang hidayah ieu suami lantaran
siasat dan niat buruk jadi gagalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga manehna melihat kejadian seperti itu kalawan barokahnya bismillah anu didawamkeun ku seorang istri anu solehah, maka tidinya seorang suami pada hari takeneh tobat ke Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah hamdan nastaftihu, wallahu a'lamu bishawab. Nanti kita lihat kelanjutannya bagaimana.